Bismillahirrahmanirrahim. Mulaning Rahman mulaning Rahim anami kasucian pangalatan sajatining iman turunan ti para leluhur, turunan ti para waliyullah, titipan ulah umut kaliduan ulah gedang keanginan. Mangkade simpai tali baraya ulah rek pegat, ulah galider nyatangtungan, tuturkeun tapak anu geus nyapa mitutur luluhur karuhun urang. Punika ti Pajajaran bubuka ti Mataram, ciri talari paranti bukti panggeling ati. Budaya lain agama, agama lain budaya, tapi agama kudu berbudaya, budaya kudu beragama. Sangkan rasa jeung raga mibanda nu sarua sabanda tur sariksa. Sri Suci roh rasa ya rasa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bral hate geramiang anu tenang, prung urang lumaku dina tujuan anu tangtu tur saestu milampah jalan kahadean, jalan lempeng kiblatullah, urang boro karidoan Allah, urang boro kubulna anu maha agung Allah Subhanahu wa taala. Oke, sakitu anu kapihatur tuglaku pungkas kecap insun reda pangampura purwa nu jadi bibitan daksi nu jadi wekasan. Salam asih ti jatining ati. Sampurasun.